Bismillahirohmanirrohim keauuran Saaliih ulama ahlilima ripat Anjena nyawurken Ana cahayahati teh timbul tina opat perkara hiji beteng anu lapar dua jalma ngesok bebarengan je jalma anusholeh lu sok ngariksa Ti doa nu pernah dipigawe Nomor kaopat Pondok harepan Ari anu mantak jadi sabab diaasnah etaaya opat Hiji beteng anu pinu anu sebe sanajan ku perkara anu halal 2 sok ngabarenngan, jalma anu tukang gawe kagorengan Tilu, jalma anu kada demes, sok mau pohoken karena dosa anu ges kaliwat. Nomor kaupat panjang pangharapan. Nusok disebut istilah ulama ahli sufi mah tulul amal. Wallahu a'lam. Biswa